Bun, bunda, ayo ih. Naon sih bunda, bunda boga anak ge encan. Pan biar lebih romantis, Bun. Ulah sok alay lah. Gara retek ngedengen ge. Ih, ayo atuh urang gegetekan. Pan geus tok kalah. Kedeung ieu ih, kagol keur mukaan amplop. Ja sore keneh ke deui peuting. Eta sia. Kan aku itu suami kamu, Alda. Keheula kagok, ai sia. Dear Alda, berbahagialah dalam janji suci, wahai hati yang tak pernah bisa kumiliki. Sang mantan yang gagal membawamu ke pelaminan, TTD, mantan yang tersakiti. Hih, ku lebay, geuleuh aing maca nage. Nyaho ku loba laga lah ngamplok gocap doang ge. Aisyah teu meunang surat kitu ai ti mantan. Pan aing mah teu boga mantan. Pan sia doang cinta pertama dan cinta terakhirku, baby. I love. Ya, aing menang surat ya. Men, siapa boga hutang ka aing? 300.000. Nah, eta undangan aing nya. Jadi hutang sia ka aing impas. Eta sia. Ai hutang mah hutang, ulah disaruakeun jeung undangan. Emang sia boga hutang ti iraha kitu? Lah, saeutik encan lila 2014. Nu edan meureun. Hutang sakebel kitu teu dibayar-bayar. Bobogohan ku jeung aing. Momotoran ku jeung aing, didaharan ku aing, jajanan ku aing, aing pok kawin ku jeung si cungkring aing mah. Itu tarima aing mah. Aing teu tarima aing mah naon. Aing mah teu tarima. Aduh, aing. Aku tadi goyang yang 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 aku tadi yang aku tadi goyang yang yang yang. Duri-duri yang kau tancapkan di hati ini membuat diriku sakit hati. Aku yang berjuang untukmu, tapi kau malah kawin ke jeung si Cuntring. Wuh, si bos. Bagus amat bos nyanyi nak. Elebeb nyanyi nama. Aslina hati aing nyeri, aing hati aing nyeri jasa. Ya ada. Kalau milih si cungkring tibatan aing, ya ieu wae. Kasep aya di aing. Naon coba beungar aya di aing kurang naon aing coba. Si ada kalah milih si cungkring dan si Amin naon meureun lah. Aing sia kunaon meureun matana tah, nyok aing belekan meureun tah buta aing kurang naon coba aing. Bos, bos. Bos, bola masuk pacekel-cekel leungeunnya yang si Alda. Uri mana gerobak abrik sih aku si Amin. Gandeng sia lah, sia geus main keur pararana sate sia nyen emosi aing bae tuh Oh, tuh, sia. Bos. Maafnya, maaf, maaf. Bos, aing mah. Geus, bos, sabar, bos, sabar, ikhlaskeun, ikhlaskeun. Bos, aing mah, aing mah guguh. Buah duren jatuh ke pasir. Bos yang keren, banyak yang naksir. Bodoh amat ya aing mah. Beribu bintang di langit satu yang bercahaya, beribu wanita yang paling cantik dengan Alda yang ku cinta. Nah, itu bos, ayo lah. Ayo. Ayo. Bung, aing geus segera lah ditu. Ih, aing gangguan aing bae. Ayo lah, nya. Ditu sia. Aduh, aing. Jubur bae gereseng si Alda lah. Aing. Yuk, ku aing. Bakal paling rajitkeun ku aing sia rumah tangga aing moal bahagia sia. Duh aing geus tok kawawak ieu lah aing. Keur ieu mah cuma bisa ngabayangkeun, kuari mah bisa jubra-jabret beneran jeung aduh ayang baby, my honey, my bunny, sweet, ayang bebeb Alda Sulihati yang selalu di hati bujuk buset. Ngelamat sih. Ah. Eh bunda, akhirnya geus aya. Hayu bun, geus tok awa ye. Ada. Emang udah pakai gaya naon gitu? Wow, loba lah gaya mah. Aya celempang bedil, entep sendok, ajul gedang, angkok bedul. Ah, loba lah, geus aya lah, geus tok awa. Tapi geus ulah tapi-tapi, geus hayu gaskeun jubrak jabret. Ah. Tapi aing keur headmin, karak datang tadi keur mandi. Eta sia Alda, nu bener bae. Aing mah geus bayar sia kontan. Eh, malam pertama malah ditunda. Tuh, aing ripuh Siti. Atuh rek kumaha deui tuh? Jangan gitu nyaho, ujug-ujug datang behed. Ju berapa eta biasana? 40 poe biasana. Eta sia nahonan Alda. Ja biasana ge saminggu, 2 minggu. Eh. Atuh teuing, ja aing mah biasana ge sakitu. Eh. Ju aya kudu kumaha bun? Aing mah geus nginum jamu orai kobra be, ameh kuat jubra jabredna. Eh. Atuh geus tah geura jeung boneka be ka ditu. Amun teu mah jeung embe ke. Ih bun, tok awawa bun yang jubra jabret bun. Ah, bunda. Aing mah kaget nu paling diharapkeun kos kieu. Malam pertama, alah sia.